Saacan angkat damel Pak Iki di piwarang nyimpang heula ka Asia ku ibu Lina sugan we saurna teu aya barang anu promo. Sok atoh Pak Iki umpami di piwarang ka Asia teh tiasa naek ieu naon cik namina. Jiga nu nya Pak Iki nyandak ranjang anu ageng tuh jiga anu bade balanja seueur wae. Resepnya lebet kanu kieu mah tinggal dipelongan we hungku ranjang nama anger kosong kene. Kalahgep we tu kana bumbu nasi liwet. Tong hilap milarian teh sari wangi Pak Iki mah teu boleh kedaya cai enteh wae. Ari ciki inget ka budak mawa we 3 tuh dihareup aya nu promo tah segar. Lumayan keur di warung dijual tah Pokari oge sarua keur promo ieu deui saos. Hayu urang kabur ka nu kieu mah kudu loba duit urang babayar heula. Tuh Pak Iki mah geus naik nu kieu deui. Atos beres mah Pak Iki ti Asia ayeuna neraskeun ka tempat damel. Di mana sana Pak Iki damelna? Pak Iki damel di Puskesmas Wanaraja.